kamu dah. Teuing. Tanan teh. Tawab. Satu sanggut pan ya gede tembalan. Nah ada palu bae dah. Matakna jempe teh. Talawin nanti dah. Gandeng yang teh keur lieur. Idalna. Geus cicing jempe tong ngomong wae ku aing sedih babad geura. Tuh omong tuh tame dah. Nembal tah ka dieu tah. Ya, telo idalna. Geus cenah mah jeung aing urang 25 hayu. Ayo ah. Geus cenah mah maneh kucing urang nyumput. Alif api teu mata. Geus sok-sok teu lucu teu aing mah. Kamu latal euy. Ital tubuh dah. Geus cenah mah hitung ka 25. Yap. Geus cenah ku aing sasumputan dinu hese mah teu ngomong wae gandeng aing teh keur maparusing. Ital atau ada dah. Acan sok-sok bereskeun heula ngitungna nepi ka 25. Iti upayu opai manem tutu tapa puluh pera. Talapa pera iu bulu iu iti iu uwa iu opa iu ima iu enam iu tutu iu tiapa iu talapa. Sama segilanya, tara ka dieu. Asa sami pisahnya kamu. Boleh aku udah kumpul orang-orang nanti. Saprek si alang kau gitu nikah itu kalau udah sama kene. Bedanya aing mah kanggo jalmi, aing kanggo satunya. Saha? Kumaha ukti we nya kumaha ukti. Nadi kayak gitu nadi. Poin catur atuh tos. Nadi mah kalangia ya nama. Naon? Kalian lagi. Sampai begitu beuki. Jadi kumaha tuh eta dalam-dalamnya gitu kan mah. Bikin atuh eta maneh teh hawai. Kan mah dituluykeun ge ari ketuaan mah da teh bubuh maneh mah atuh eta. Tua wewe. Bae atuh eta. Geus eta tuh sok-sok eta tuh eta mah. Nanti kudu laki jadi ketuaan. Iya, bahasa eta ge Bu Megawati kan tos kan janten presidennya istrinya. Tuh. Si ieu mah. Untung mah dulu tinggal di mama ge. Emang anggar kula laki jeung cirina pamimpin Laki. Nya kayak pada eta mah benten deui urusanna hari itu mah dina masalah ibadah mah toh. Hari ieu mah dina masalah politik. sok we aku ate jadi ketuanya. Jadi tuh pada rugi mah jadi usaha tuh. Usahanya kira-kira apa tuh? Ini si Isal. Anya masih isang jadi ketua. Be atuh Nadi dari Nadi kan dekat selalu dengan Isal. Atuh atuh udah geus pada apa? Yang tuntusnya ku Aboy. Hah? Betul sel. Ini utusnya ku aboy mah kerjana gesit. Coba perasaan mending ngomong di piwarang teh. Sana mantap ku aboy mah. Aboy mah bae. Nya tangganas contohnya Aboy mah geuningan mah tepundungan ieu. Di mana nih boy di kecamatan wae juga. Meureun. Ada berbumin agenya. Si Boy kana motor wae. Ini ieu ih daripada nganggur. Aku nama Ajis ya emang kabikin nyoba emang geus suara. Tapi ka suara nya. Kita kayak kan di tempat ya. Ya kata mah di Original ieu. original. Dah.
sardang. Ning ruas maneh. Boy, api boy. Minta tulung no maneh. Hari urus itu barudak narungguan. Maneh tulung mah. Api boy. Tulungan naon dang. Kita tuh ayah. Boy, atuh dang segede atuh perlu teteangan. Boy, kita tuh boy. Itu mana? Adi boy. Oh, ima boy. Bang 25 teh ucing sumput lain. Iya boy, putih tubuh boy. Oh, buas ya. Kalau saporo sih eta mah sama. Bagaimana leupeh Yuni sih eta mah. Bunga boy, tea ital boy. Hayu urang bebedah lah ka meja atuh. Ulat boy, piti ame boy. Kumaha tuh? Wah boy. Gua mah kieu, lain kieu. Ayo mumpung aya barudak kurang basa bari minta tulung. Ulanya maita boy. Semua sosok kena mah hayu urang nih kena. Wah. Nah. Rek sasardang rasakeun lieur-lieur nangan aing. Bungana teu ngarti kayaan aing. Naon maneh sal pinjaman sorangan. Ya biasa we ngomong sorangan mah. Yang ngomong sorangan. Anggar mama ke budak teh. Da jeung nyana atuh maneh mah sapulang-pulang bari pinjaman sorangan. Rek teu was-was jeung curiga kumaha ieu mah. Ari maneh mikiran naon atuh sang? Biasa we anak muda mah. Heueuh naon nu dipikiran ku barudak nora teh. Teu mah geus sama rek sare di jero. Biasana ge maneh mah langsung lungsak di dieu. Nah, makanya yang pindah ka jero sagala. Yang di jero we atuh ayeuna mah sare di luar mah bisa asup angin. Juk atuh. Omat sarenya ulang-ulang. Heeh, mak. Tutupan deui pantona. Nama kira naon deui si Paisalnya. Di tempat-tempat teh unggal diimah ngan ngalamun jeung ngalamun we di Bandungan teh. Wah, hayang boga deui bapak anyar kitu. Piraku mah kudu kawin deui mah atuh sang. Cewek kue. Aku mah cewek. Salah si boy. Salah si motor namanya. Halo guys. Lila. Boy. Lila. Di mana boy mini Lila? Tuing jung hodam. Karunya mana kita? Dang mah disuruh kening hodam kali. Ai mau. Atuh nae mana mah di herian kawe teh. Yuk duduk. Kok aja guys nih. Kalah air penting ieu mah. Pentingnya lah boy. Kalian ngomong aboy mah. Asli mah serius. Tinggalnya tuh raya apa ya? Sama enya. Anggur we kitu boy. Geneuk. Sekolah mah terbuasan yang di keras teh da pikir. Mana tuh nom itu? Iya si Isa leungit. Bohong. Lagi di mana boy? Banyak tuh boy, nah udah batur iya. Kitu ayam nu leungit mah. Kana ulang teangan mah jangan liwat Patuh lagi tuh karunya. Eta teh kayak gitu ka Aisyah teh kan rencangan orang kene. Epat teh. Di mana aboy leungitna? Dan dulu apalah masih Dadang. Aboy ge apa si Dadang. Sok dang nyarita.
Tah itu lamun cek barudak buah lama disebutin juri tawa usap koron. Alah sia boy, si Isal teh baku si Bandara Wuhi dibawa. Bandara mana kuna? Eta siluman orai anu dina film KKN mana geus nonton can? Sorry lo korban film. Ih, selain korban film, korban bioskop. Sarua we da film ge tina bioskop. Iya tuh entos. Jadi kumaha tuh abeuy teh? Nah, mana bunga membawa wanar bumi segala. Kadek tek minta bantuan. Kan kamu kusarea mah suka entah panggih. Atuh entas we ayeuna abeuy kieu urang ngartos kana ka Mak Ija hayu. Ulah deh. Ya, si dadang bunga cenah sering sarekan. Nah, dadang na moal diseuselan meureun ku Mak Ija ge. Hayu ami teh mah mending kata Mak Ija heula. Jadi keneangan jeung Mak Ija dan biasana hate kolot ka budakna mah sok tara nyalahan. Tah, coba ame ayo main berburu pagi. Ayo. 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 Abi adona kieu. Saya. Mau diapakan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tingkieu pasti rek minta sumbangannya. Hampura mama mamer teh boga duit. Sok lewat bagian emam ka ditu ngebatur heula nya. Lain atuh mak, sok si ujon wae ka Karang Taruna teh. Kesok atur kaya naon. Sosok dadang atuh ini lila. Ibu sok-sok. Kalau kasih lituding, biasa nama mesti lituding kieu teh pasti rek minta sumbangannya. Teu mah Ija. Sok-sok atuh naon, aya naon? Tapi tau gak Karang wae mana? Nyanya Mbak Ija, tapi Mbak Ija lo kagempeur. Aya naon itu jadi asal ruas kieu. Perkawis si Isal. Si Isal. Bukan masalah naon deui eta budak. Sakuna nyari tau nak. Naon una? Iya dan boga hajat mah mau nyari Pak. Kieu mah tadi si Dadang si Isal teh keur ulin duaan. Terus ucingan 25. Naon ucing 25 teh? Ucing sumput mak. Terus ada kitu kumaha? Sosok atuh Dadang nyarita. Kate unaman teu wani. Sosok una tulikeun ku una nyaritana. Balik jadi kita ngomong ke si Dadang mah. Mak, ucing support nate di ditu, di deket tangkal buah. Si Isal si Dadang nu ucingna, si Isal nu nyumputna gitu. Terus kumaha? Si Isal maling buah atau kumaha ieu teh? Lain maling buah ieu mah. Sanes emak. Jadi si Isal pas ditengan ku si Dadang teh eueuh wae. Arurang masieun teh cekolot. Si Isal teh ka usap kolot. Tah, eta mah sieun dibawa ku Bandara Wuhi. Nya mah pajarkeun mah sor barudak teh mah pajarkeun teh disumputkeun jurig. Nah, aku jemput di tempat nu geueuh mah. Dari si Keneng, sugan emak aya naon we bororowas. Kela tuh daguan sakedeung. Ini juga nungguin. Dadang da bener tuh. Abi tolong toana. Abi toana. Eta lain anu kausap korot teh. Mana ya sadang tara balik mere bewarate. Eta si Isal aya. Nah di dieu italna. Ital. Kadu tah nih gari latte jeung enengna dieun deui. Majarkeun mah sal maneh teh cenah tadi teh disebutkeun jurig gak usah koron. Da mas koron diteureuy kurang cek saeta mah. Cek barudak ieu. Isal abe oge cek si Dadang tah. Isal teh cenah leungit pas keur ucing sumput. Nah Isal aya di dieu. Si Sardang dipercaya tadi ge urang di imah sare we di imah. Oh, nyumput di imah waranya.
pidean ada. Paingan we, panggil ke panggil. Nyebutang jadi Atuh ari maneh salam nih sok daleka ke babaturan teh. Atuh mah da si sardang na loba tetanya nya usah teh keur pusing. Are kahayang mama ulah sok kamalinaan teuing heureuy teh Jang. Ade goreng oge babaturan sorangan. Komo ieu si Dadang batur maneh ti leuleuti. Amis pait reurejeungan si Dadang teh geuningan. Lamun aya pangabutuh maneh moal bisa kumaha. Berarti ieu mah lain si Isal nu dijemputkeun ku Jurik. Naon atuh? Jurik nyemputkeun aok si Kisah. Hari. Langsung kudu sapa. Sugan teh bener. Ayo Maija, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh nya, jadi we disengsengikeun ku babaturan maneh di bukuan. Mate ulah sok daleka Isal hirup teh. Ih, maneh masuk aya-aya. Kemarin kadon melak jadi anak teh kadon pilueun sarua. Manehna balik maneh mah. Korod si korod Kang Sirod di kidul mah.